Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh kolam bentuk nakata ngejawab salam tengah kom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh kolam di bentuk nakotak anu tanya jawab salam tidak akan ku Habib Mastaka Nasing Balarot punten ehongna syaritaikeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulah nyata katupa aing teh. Bismillah. Alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Min kulli dzambin ataituhu aw hamamtu bihi, ya Allah ya Allah ya Allah. Shalli ala habibika wa habibika wasofika ala sayyidina Muhammadin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin tabarukan bi dzikrihi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man adama mawlidina safi'annahu yawmal qiyamah. Wa qala al ulama salihin man arada dunya fa'alihim min muradahu al-akhirah fa'alihim fa'alihim bi alayna wal hadis ma'nanya wallahu a'lam haqiqatul mulk. Sumangga ngalangkung ti payun urang sami-sami syukur kana Maha Allah subhanahu ngegerak rasa kanikmatan tinu Maha Kawasa anu karos urang sadaya. Alhamdulillah parentahna jeung berkahna mugia lungsur sapapawasna kajungjunan urang Rasulullah ti para sahabatna, amin amin, ti para tabi'ina, amin, umumka urang sadaya, amin ya Allah ya Rabbal kadia cain oge anu teu kadia bau kelek ya. Bapak-bapak didinya kadia kahandap, ibu-ibu kadia bro. Bapak di Pak. Tadi dah tadinya teh kadia kahandap. Udah kadia. Ibu kabelah dia bro. Uci bu kadia bu siap kadia. Kalau maiki kadia kahandap HP terbudak detik. Aing mau ibu-ibu mah mulai aing. Ada geser ici. Nya rampil sama jauh. Jadi dulu ici didagoan ke Habib dia. Tuh kalau luar deui si eta. Nawana geser ici. Ibu-ibu ayah parawan ayah randa anu ngaku randa ngacung randa kare ku anak mah abi kunaon poe ngomong ke randa bejakeun sebab Habib Abdurrahman nampi keneh karanda kan randa na ya syaratna Pak nu 30 palu rai embung 30 kandap hajun
30 kalun main bung bejakeun aing kali data. Ibu-ibu, bapak-bapak, remaja, remako, jeung romatik didoakeun ku Habib sing sehat afiat barokah amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Hadratil mukarram wal muhtaram karsana heula dibaca heula. Ustaz Mujib, Guru Habib, Guru urang sadaya pamugi manten sing sehat afiat barokah amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Pantun hormatan pribados laksana Kiai Haji Dayat mata Allah itu di hayati syarifah amin. Sing sehat afiat barokah amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Pantun sabun guru Habib, guru urang sadaya di dieu kehadiran cucu Rasulullah Habib Husein Al-Habsyi. Mudah-mudahan guru urang sadaya sing sehat afiat barokah amin. Sareng guru Habib, guru urang sadaya anu di pasir panjang aya di dieu ngawal muridna kersana wa bagus salim sareng reng-rengan. Mudah-mudahan manten sing istiqomah amin. Sing sehat afiat barokah amin. Sing nyaah ka murid-muridna amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Kakantun ka sahibul wasilah Abah Dudi, Mang Dudi. Mudah-mudahan anjeunna oge sing sehat afiat barokah amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Pak jadi cimoy sih teh. Pak. Bu. Nepangkeun di Habib Abdurrahman bin Ahmad bin Soleh Al-Kaf. Habib Soleh ieu baheula sok nyonyoo wayang golek ke Cibogo. Habib Ahmad mun ramah sarua eta ge dalam. Sok ceramah oge eureun ngadalang kana ceramah alhamdulillah. Di ujungna kaseto itu mancung ya umur mah kumaha dirung mun mancung dirungna umurna panjang namun pesek isukan pae bohong dan ini langsung tadi wegep cenah wah aing pae isukan jawab si Pak Bo nu cicing we bau galak sia Bo Pak Bo ada ke bapak-bapak saya bener sok nih malah udah kasih banyak umur amin ho jawab sing jujur ya Habib Abdurrahman jangkung pendek sia aing tidak datang menyebut beke Pak Ustaz bener kekarak ngaji kali itu disebut beke ho coba aja kurang jangkung pun jawab aku sedang itu pernah izin diberi konsi-konsi itu teh itu mah beke ho jadi ngelapot goblok ini pas kuliah ho sia bener yang sebut beke buat aja ngomong naon deh ya Jam Haji siap jadi saya di dia ke di dia nongol pas kunti siapa dia disebut lagi Habib Dalang cepat tuh cek uing orang bahas nya orang kelihatan di dia sejak tolabul sebab dengan motewa dan si kompak aduk siapa mun wajib besok datang kakiai sok naik ngararaji majlis taklim sok pararinu tapi alhamdulillah cenah MC dia MC nu mana jadi macam alhamdulillah Habib cenah nu wajib teh keluar alhamdulillah
Kalau marah dulu kosong di jero mah heuh. Teu kajeun. Naon Habib margina urang kedah milari ilmu bejakeun sebab salamatna jalma di alam dunia ku ilmu check English seek the people in the words in the knowledge cek Jawa wong urip ing dunia iki kalau ilmu. Habib terpercaya tanyakeun ka si Mas tukang baso. Habib di Inggris 3 tahun, di Hadramut 5 tahun, di Jepang 3 tahun. Alhamdulillah, abah mimpi. Hanya kali itu duit na eueuh. Mudah-mudahan keberkahan kanjeng Nabi sing barakat tadi itu amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Orang dia bisa bahasa Inggris itu. Coba bahasa Inggris na penting naon? Good malam. Sini cing masa asa calana. Bahasa Inggris na penting naon? Good na kayu palinter. Isu. Gila. Pinter heula. Ari beurang. Ini cara dicing teh misalnya. Bejakeun. Good bride. Pacaang sakeun. Nya dicak-dicak teu. Penting huruf nih heuh. Bride heuh. Cek Melayu mah cika-cika. Cek Sunda mah kunang-kunang. Penting huruf kusut eueuh ka mana? Nggak tuh bari sakeun. Bejakeun. Dicas. Kamu teh dicas mah heureum heuh. Lu kumaha ini ngaji. Habib. Ari ilmu ayana di mana? Tah, kudu bisa kitu mangga Abah. Mudah-mudahan Abah sing sehat afiat barokah amin. Lalu ala Nabi Muhammad. Takbir sholat tarawih. Terus kan. Habib ari ilmu ayana di mana? Yaktos di para alim. Urang doakeun para alim ulama urang sing sehat afiat barokah amin. Ya Allah ya Rabbal. Habib naon margina abdi kedah milarian ku ka ulama. Sing saja anu cinta hormat ka para alim ulama sarua aja masukkeun diri ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita semua teh kepada alim ulama teh harus mencin. Ulah pakai tai. Jadi kudu cararin sebab cinta urang ka para alim ulama masukkeun diri urang ka surgana Allah Subhanahu. Teu saha Habib bejakeun dawuhan kanjeng Nabi wa man akrama aliman faqad akramani wa man akramani faqad akramallah wa man akramallah dahal jannah. Paham teu? Nyapekeun sia mah
sing saja manu cinta hormat ka para alim ulama sarua cinta hormat ka Rasulullah lebih jauh deui ngadegkeun dirina ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Syariat cinta deudeuh ka para alim ulama. Nitip ulah izin ka ulama teh heuh. Ulah bener ka ulama teh heuh. Kamari mah keur dina panggung Syekh Ali Jaber dina panggung aya nu ngabacok. Pilih bisi aya orang dia izin ka ulama muncak bacok Habib Abdurrahman incu dalam Habib Soleh bisa rek ngabacok ka dieu we. Betul? Ngapelaan ulama mah kajenting bejat sirah teu jadi masalah. Ai cinta mah, betul? Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Kudu kitu ngabela ulama mah. Pilih bisi orang dia sok ditang tangan ku Habib punten. Lain jatuh. Izin ka ulama muncak bacok kubedog pangabacok ciptaan anu empuk. Ulah kubedog bisi teu nerak pesta. Bisi pesta teu nerak keneh bom. Moal nerak demi Allah. Masya Allah ditunakeun. Atuh lain dikenakeun apa kata ribu bae. Ya lain sombong kamari balik haji ya udah nih siapa bilang Pak dengar Pak kamari balik haji ngaluatan lempang teh aya nu tawuran ieu pan Habib teh Arjuna teh ieu Gatot Kaca bingung teu mangih tungtung susah nu teu aya sudana Gusti itu pakai nomor Arjuna entah ejek adipati karna kapayun Arjuna sumuhun Gusti aya pikir saeun naon tah ya aya bulan aja beri undang deui tah di halup teh anu tawuran Habib Abdurrahman mah turun cek teh nanaonan maneh kikituan ada Habib tong guru bibiruan sia cicing eta ngabacok dicekel begitu arek ditojoskeun kana mata Habib urang manten syarena ada serius gunam gunam eta mah terus aya nama Pak Bu cinta teu ka ulama jawab si kompak cinta teu ka ulama cinta nu kompak panjang umur amin nu cicing bau kelek heuh cinta teu ka ulama cinta teu ka kiai cinta teu ka ustad Habib loba teuing Pak Ustad namun cinta Habib Abdurrahman IG na follow letik-letik boga IG panjang dakwah IG na teh IK_alka foto na jeung Habib Bahar prajurit ini pecinta Habib Bahar itu bisa prajurit tuh kajian nama Pak nama aku cinta ka ulama teh di bibir saja betul menang dibuktikan Pak nama aku cinta ka ulama teh buktikan toh jawab si jujur kabeh anu cicing we tengah jawab kelek amin aku cinta ka ulama di dia aya muludan lah itu aya dangdut ramai di mana tuh cai mau gitu di tengah dangdut ramai naonana joget penyanyi dangdut teh apa paho nyabu nyanyi dangdut teh apa pakaian nanti sakit Ici
sagede kalapa. Di handap kaluhur teh meuni koneng. Meuni merecet. Di susu sagede kalapa. Masih cicing berat. Aduh sia. Sakieu Pak Ustaz. Sakieu Pak. Habib nih nyaho. Sama sujuan ka aing teh. Ningali. Dia dengekeun. Dia nanaon dia itu kahajamat teh dosa heuh. Dosa teh Pak Ustaz. Tuh, setelah itu kahajamat. Itu diteruskeun ku aing. Si eta mah ka aing jawab wae. Dia simpannya Allah, amin. Ya dengek sia gembel. Kamari macet ya. Dengek ici atuh siapa? Kabur sia eta mah. Ya dengek gembel. Gendut. Kamari macet. Dengek geula atuh. Kamari macet heuh. Kamari macet teh bisa maju. Kapaksa eureun. Eureun. Mobilna eureun macet. Di sisi aya dangdut. Deui lah paling 3 jam. Heueuh nyaho dosa heueuh. Si eta mah ka aing teh. Eta dosa heuh, dosa teh. Peureum aing. Pakai peureum poek-poek heuh. Eka bangsa bentak deui. Jadi peureum bentak. Eta bisa gede apa? Banyak kalau miknanya beda. Itu tak. Suara nama ini halus. 5 contoh mana jiwa kudu kieu. Jadi nunjuk ka aing teh cek aing bege-bege teh Habib heuh. Itu menghargaan kemudian kita aing. Percuma saja. No, si teh. Itu dari kan itu. Badan. Percuma saja. Kau datang lagi. Aku sudah tak sudi lagi. Telah tergoda. Aduh belok. Tapi mabuknya leh. Tembalan heuh. Incu dalam mah kudu bisa nembalan aku Sunda bedakeun. Diri dan badan kesiksa. Tering pikirnya mayung hari kucilan sabar asa tolak kayangan. Tengah tuh. Tuh. Siapa jolip Pak Ite? Itu hanya rampil sama Ici. Dia Habib izin lain ke penyanyi dangdut mari. Izin sok teh kana pakaianan. Cek ulama sahaja mah awewe pakaian sakieu berarti eta pakaian jur. Mata isukan awewe orang dia pakaian sakieu berarti
Tapi alhamdulillah di dia mah rarapi alhamdulillah. Di dia mah mararake paknya alhamdulillah. Di dia di mama buka deui. Hareup bayeng aku betul tapi bikin kapan dangdut maksudnya kumaha bukan suara halus teh manfaat pakai ibad pakai sholawat ngagungkeun maulid Nabi Muhammad kerasa sapu maca sol kukumah maca sol kedua oge maca cek saha ulah dua mah gembil aing teu ngomong kitu ibu-ibu mah papanya heuh ku teh nyaho ka kamar mandi nagok we aya ini la ilaha ulah keur sasapu maca sol salatullah si bapak salatullah salamullah ku berkahna salawat ya sampah teu ka mana-mana. Da aing teu ka mana-mana. Itu Habib arti salawat yang lagam dangdut kajeun. Kan ulah diganti kalimahna betul. Walau kana riaan salawat mah ditarima kajeun ti godegong ari kawangi kajeun. Betul. Budak ceurik ti penting maca salawat beh naon beh berkah. Betul. Bib hayang sholawat lagam dangdut kajeun bejakeun sing jadi ilmu amin ya Allah ya Rabbal maksudnya sholawat lagam omah Maulaya Rasul liwasa linda iwan alal habib bikal kham lilham bikul lihimi nagam saha eta nagam saha nagam habib tukang kayu si kompak sadayana nu cicing we bau kelek heuh Maulaya Rasul dewasa minda iman abada alal habib bitahman lihalki kullihimi si gopak berkan di Maulaya Rasul dewasa minda insya sekali ini Maulaya Asyur coklat orofna iman ala gitu itu berkah budakna alhamdulillah ini lagu nu sejen hari ayun hari ayun mah
mandi cuma nu geus negara modal pohon maksudnya namanya nanti lagu pandini ho dan kalahkan salawatan zaman ayeuna. Aku tak mau kalau aku dimadu. Pulangkan saja kedua orang tuaku. Jreng. Baru saja kau beranak, sudah mau kawin lagi, Tuhan tolonglah, oh Tuhan tolonglah. Aduh, punya akak incu berenang. Diteruskan pasal ini ada. Naik mobil tebi ke Jerman dibarengan Haji Atta. Namun manggil Habib Rahman tong dikurangan 1 juta. Cek ibu-ibu insya jadi berkah teu budakna insya teruskeun ya Rabbi balik maka waghfir lana ya wasi'at hanya istri perhiasan nah, bisa sih kali nyaman bu hayang jadi istri solehan teu hayang jadi istri anu mahang teu hayang jadi istri anu ahli surga teu hayang bedaan ke Habib sing diamalkeun amin yo dengikeun ari istri anu solehah teh dawuhan Kangjeng Nabi adunya mata khairu mata iha ma'atus solihah. Dunia ini adalah perhiasan, betul. Sebaik-baiknya perhiasan adalah wanita solehah. Hiji taat ka Allah jeung ka Rasulullah. Nu kadua kasalakina, nu katilu salat ibadah tong tinggalin kecuali eukeun kecuali agar main tau pakai internet jadi naon entah ada lekai udah kemana diici sok belum ngeliat heula ayo tinggal aja sok ka abah ka abah cenah incu bah sok ngeliat heula sok yuk ini abah ceknya abah namun hayang jadi istri solehah jawab sing jujur anu jujur kompak ya Allah dihampura dosana amin sing wae bau kelek jawab da bagian ibu-ibu heula si ibu-ibu sama bapak heuh namun hayang jadi istri solehah di mana salaki datang balik capek gawe abelan anak pamajikan ibu-ibu nu di dieu kabeh sok cium tangan atana pitara halus jujur halus halus dan murah dosana jujur namun di mana salaki capek balik sok cium pipi kiri kanan atana pitara sok tara ini monyet asal saat ini sebal ini sisi di balik aku ini ya tengok kebel tengok cium tangan kanu jadi salaki karena leungeunna hukum ngagugurkeun dosa 70 leutik hebat tuh dok laki-laki dok salaki maneh atuh lamun nyium anu kanan sarua eujeum ngajikuhan satamatan tuh tanyakeun ka ustaz hebat tuh bagi hidup
Waduh, sama sudah. Ayo diadat dia. Kalau baik. Pacek oleh ke awe nula. Mas laki. Protes wae. Ambak orang. Ada icing sudah. Bukan punya kasih surga icing. Masih icing. Bagian ambak. Oh, akbar takaran dia lagi protes mau upload di kurangan gitu. Kajian ya adanya ici lamun nu hiji deui nu kiri ha jadi gembil nu ha culangu anu kiri teh nyium anu kiri teh sarojeng hiper ka ditu ka tanah suci. Coba ini yang baik erek naon aduh coba biasanya terlibat karinya udah tuh kanyaran nggak akan jalan-jalan kayak minum teh di panggung teh cai herak we humpul pas bujair humpul ajar kajian arek naon cenah kajian dia denge kicing seteh baca dulu situ. Oh, juga teh kain. Ini hari terus ya. Ya, muak kau mau diabura. Ya, dengar ya. Nyium anu kiri, sarojeng hiper katitu ka tanah suci. Tah di ditu teh aya batu. Ngaran batu teh hajar teh bat aswat teh hit kabtana nu salaki ibu teh balik tidak geroan kabtana nu salaki ibu teh hideung balik tidak geroan yang kasih surga teh geroan hideung aya naon mama arek dipacok wae bari maca Bismillahirrahmanirrahim. Gitu. Sabalah deui. Bagi keneh. Guru gitu. Sebatuk cina. Si aingnya pakai pempes. Udah bolak balik. Insya Allah. Sing kompak, sing benak ilmu heuh. Mun salaki karakedat. Si kompak. Cuci tinggal bokel leka. Ada kacuaran panjang umur. Masalaki karakedat buru-buru cium hebat cium pipi kiri ulah pohobis hebat salaki gerak tawa akan bade ibak akang bade tuang akang bade ka kamar heula oh bagi mawon aja terus ya itu sabun dina si kopak itu sabun dina iya handuk dinata
lengan ulah cubuk neng siap renang Kak. mengabukti sih hese heuh Habib abdi kedah kitu kana jadi salaki abdi pada tumaros lalakina nu bade kumaha Hadiah tuh oh sudah protes di bola betul bejakeun mau kasih gua mau kasih gua pak biasanya nu kasih gua balik sok maot salakina nu daek salat ibadah ka Allah Subhanahu namun teu salat teu ibadah ka Allah pak ditawaran ku ibu sare naukul serot jeung sare jeung monyet jeung bagong hakan tong ditawaran tapi kabotak betul jeung ibu kudu nawaran malam Senin jeung malam Jumat dan jalan anak sarua jeung maehan 70 Yahudi gagah tuh tapi lamun salaki ibu na beukian teu kunaon halus ieu mah umpama heuh salaki ibu beukian malam Senin aya malam Selasa malam Rabu malam Kamis malam Minggu ka Senin deui aya jawab ku ibu paribasapan si aya mah naon kurang mainan 70 Yahudi merah deket budak heuh betul kurang mainan 70 Yahudi jawab ku ibu nu kamari ini cari kuburan goblok insyaallah sing jadi ilmu amin ya Allah ya Rabbal Habib abdi pada tumaros deui mohon mangga ieu teh abdi kedah nawaran kanu jadi salaki cium tangan cium pipi kiri kanan nawaran asup surga aya khususna aya bejakeun iya khusus jeung nu ngolakeun aki-aki jeung nini no way no teman sababna hiji geus sebuah tinggal orang bener teu nu kadua geus peot kajadian pak ditanya si nini teh ku aki aya wae Nini geus di mana? Alhamdulillah geus pangajian. Saha nu ngajina? Hawiu. Saha? Hawiu. Naon jeung Habib? Sing saja mah anu nyium anu kanan sarua jeung baca Quran. Ngaji Quran goblok torek. Upat dekat ini. Ada nu hiji deui. Nu hiji deui. Sarua jeung tiber ka ditu ka tanah ucing. Tanah suci goblok. Torek pasti pencit ya. Jadi itu teh aya naon? Aya batu. Jadi sarua jeung nyium Haji Ahmad. Haji Hajar Aswad goblok. Cicing kitu loba omong. Arek kunaonkeun? Arek dipacok tolong. Cicing. Aki geus peot kitu nya aki.
bau sumut. Bismillahirrahmanirrahim. Cicing. Batanya. Berarti gelo. Mana sih? Teu nyawa ieu sakit kitu. Terus ya. Mau diteruskan lagi. Saya aki-aki tadi ini para lain. Gusti aku orang nicak baik karena maulid Nabi Muhammad tapi senang ngaji kieu seserian tekunan naon moal sebab bunga nyambut lahirna Kangjeng Nabi Muhammad demi geula saeutik ya Habib disebut Habib Abdurrahman Alkab Habib dalam tecek batur lecek Habib dari masa Habib leutik masuk nyawa boleh kaki adalah sok dicowok ku abdi ulah ngaharamkeun aya wae jelema anu ngaharamkeun teh nya golek teh haram cenah golek teh haram sebab dijieuna dina kayu banyak namun dijieuna dina tarigu hakan betul boleh ulah ngaharamkeun hiji perkara lamun encan nyaho asal usul kudu nyaho heula ari dalam teh naon sih bedakeun dalang teh deleng cek Jawa cek santri dal sareng alam ngaji mah kudu kaparapot kudu nyaho kana alam dal sareng alam dalla yadullu dulan dilalan bahwa mudalilun mere dalil ku jalan kayu golek ngaran dalam sok nita ibadah bib osok ngan urang teu ngarti bahasana naon cek dalam bejakeun kieu cek dalam gedang luhur ya kalisan mana pakulingan ya sepi ngadrim pepatatan samyang maram baling bing lanjut manis danengna moal diteruskan lumayan bohong nu manggil ngaji ceramah nu ceramah hayang dibayar dora manggil mubalik hayang dibayar dora jawab si kopak nu manggil ngaji hayang dibayar dora kembali nu manggil ngaji teu bayar dora bohong habis antara mikiran amplop demi Allah tas eta naon hartina cenah Habib gedang luhur kalisan warharantosna masjid pepatetan samyang murag maruragan ganjaran ti ilahi rabbi Allah subhanahu lan jeruk manis sengit eta jalma seperti jeruk manis saha para alim para kiai para lus sengit ngawana paling ping congona lima ngalaksanakeun salat anu limawa Semar datang Semar beungeutna bodas awakna hideung eta teh simbol gambaran siloka kanggo urang Semar pamileupan hiji 2 3 4 ngalieur eureun heula lempang teu kudu lompat ka launan
hiji 2 3 4 ngalieur hartina naon cek Semar boa-boa tetangga cantuan boa-boa cenah ieu sireung bisi katincak boa-boa cenah aya dulur geripuh can ditulungan boa-boa cenah ieu teh paboa-boa rasa ucap lampah tekad jeung tabiat marah minangih bagja salamet dunia memetak sakti si Semar kabeh ingat guru kasih Semar Gatot Kaca panglima tentara itu tapi kapanggih jeung indungna tungkul naon cenah tong rojok tuan Gatot Kaca lahir kalam dunia kayak indungna ngomong tong rojok tuan Gatot Kaca moal lahir moal lugai kalam dunia namun temenyot si susu ibu padahal panglima tungkul hebat encan si cepot encan Arjuna nang kewe bulan Rajab mun diundang dulu insya atuh kudu kana alat kayak kudu nyaho la ilaha illallah la ilaha illallah na alif lam al istighrah jinsun kuliun tahu afrodun jenis hiji mulung ka sakabeh teh sadayana paham teu ibarat di jero imah aya kursi aya sound aya buku aya karpet aya meja tah la ilaha illallah teh nyakup ka sakabeh ulah beda baju pasea goblok begitu punten biasa sabian enak ngamuk bolehlah walau kana kurang bedakeun anu hak aja deui baik daripada cicing wae tapi munafik kerakna neraka betul kasinggung mah pun kaliaden wala takun kal ujune ngaran hirup mah kudu seperti lengan ulah koceri jelema anu kanan butuh kanu kiri di mana ieu butuh nu kanan namun kalian kalakah pajauh gitu oke sebaliknya ieu nu kiri butuh kanu kanan namun kalian kalakah jauh tapi kanan hirup jelema kudu pas lengan di mana adeu atau kudu dipitah sok nitah tara lamun adeu kana lengan adeu kabelah tukang digarwan betul adeu kabelah beuteng digarwan betul adeu ka dieu aing kagok ngomong mah ah iya masih batu aja teh atau tadi naon sebutna naon cing mana eta manuk heuh teu geulehan teu jijian maksudna naon sing pinter mere jasa ka batur lain pinter mahakanan jasa batur kunci hirup mah kudu boga rasa jeung lumasak benar apa ente? Ulang bos jadi santri keluar di pesantren ngaliak ke guruna eta jelema santri teu boga rasa jeung lumasak ieu kiai geus sabatuan lembur anu tahlil kiai betul yang si bapak anu tahlil anu nyolatkeun anu nguburkeun nu ngagotong goblok kun kaliaden wala takun kal ujune hiji-hiji naoge aya punten aya hiji-hijina jempol naon bib curug naon bib nu tengah naon bib ieu naon di dari mana cingir naon aya jempol artina kiai jempol curug jelema beunghar nu tengah pejabat anu jadi manis pemuda anu leutik ibu-ibu bari ngaleuyat oge betul kiai keur bingung aduh cenah ieu manggil Habib Abdurrahman biasa 5 juta biasana heuh bingung ieu kiai tuh kumaha ya Habib Abdurrahman di Makassar jauh jauh di banyak macam biasanya 3 juta
bingung ieu kiai datang jelema beungat tenang Habib Abdurrahman 5 juta tambahan jadi 7 juta dermawan gitu. Betul kudu kitu kuludan aya nu kurang tenang ku aing jadi pikiran hungkul kajian anu tengah pejabat moal kalaksana ieu acara bunuh pejabat tanda tangan bener apa itu anu jari manis pemuda moal rame bunuh pemuda betul ieu nu cingir naon Habib ibu ib masak anu masak ibu ib anu nyieun kue ibu ib anu ngaramekeun ibu ib ngomongkeun batur eta tah ieu kiai jempol nyamperkeun pejabat nepi itu jempolna nepi itu nyamperkeun jelema beunghar nepi itu nyamperkeun pemuda nepi itu nyamperkeun ibu-ibu nepi itu rumatan punten paraun aya hiji jelema alim nyamperkeun jelema beunghar eta disebut kerak-kerak bersorban sabejat-bejatna ulama anu nyamperkeun pamarentah cek Kangjeng Nabi lan cek Habib betul sarejet sahalus-halusna pejabat anu nyamperkeun ulama dan tetapi lamun opat ieu nyamperkeun ka kiai dicekel ku jempol kabeh kakarak ukhuwah Islamiyah hiji pun naon aya pertanyaanna Indonesia teu maju-maju kusabab loba kiai-kiai anu nyiriwiri tapi lamun kiai na hiji jauh lejang pemerintah kabeh bisa dicekel kakarak kabeh bisa kompak la ilaha illallah kakarak bisa kiai nyamperkeun pemerintah tapi kiai na nyaeta kiai na tiada sanes ngabela agama Allah jeung Rasulna jeung umatna anu tadina dihalalkeun tina pangharaman dihalalkeun tak kakarak eta kiai anu bener ayeuna lobana nu kumaha lobana nu kumaha enak ya mencari jing ayeuna mah kiai na pikadutan hukum oknum betul oknum insya sing jadi ilmu amin ya Allah ya Rabbal urang nincak kana maulid Kangjeng Nabi Muhammad di zaman Abdul Malik bin Marwan aya hiji pemuda ieu pemuda nyaeta nyonyook budakna diurus sapoe 2 poe 3 poe ieu budak diurus areka 3 poe nakeun ieu budak ngajung ngaliwatan pagar budakna kuda lumping si horeng ieu budak aya istana raja pintu gerbang diangkat ku 5 orang ku 3 teu bisa ngagaduhan raja beungeutna kos rahwana beureum dina golek bukna panjang kukuna rangete kabur ngomong sentak senorai patih mun Gusti aya pikeun saeunaon suara naon eta bapak buru-buru bisa enak kaula ulin tidinya bener-bener ieu patih pengawal bisa hiber ditempo bener anakna pejret ku gerbang cek patih bingung tepangih tungtung susah nutaya sudana Gusti hulu dina cangkeng dina hulu birit dina cangkeng hulu dina birit bulan anak anjeun Gusti akhirna ieu raja anu zalim anu gede adat nyamperkeun ngamuk
hutang pati dibayar pati, hutang nyawa dibayar nyawa, hutang rokok nu habis can dibayar. Lo kajian ingatan rokok habis sampurna nih. Tayangan nu boga kuda aya keneh berebet ieu pati. Begitu di luhur ieu pati neangan aya pemuda dina danau keur diuk cicing bingung meureun ieu kuda leungit disampeurkeun ka handap sampurasun lampes nuju naon anjeun didinya Gusti cenah pati kuda abdi teh teuing ka mana cek ieu pati dina hatena oh ieu jelema nanti dibejakeun bahwa ieu jelema dipaehan aing ditek-tek beunna dipaehan sebab geus maehan anak raja umur 3 tahun bae jelema. Ari kitu mah cenah pati apa pemuda kuda anjeun teh aya di istana raja. Ari kitu anjeun giring sareng abdi nyakal cenah kana baju urang hibare ka ditu rumah ieu pemuda. Geus di luhur kakarak dibejakeun bahwa kuda anjeun teh maehan anak raja umur 3 tahun pae cerek. Cek ieu pemuda aduh cenah aing mending kana dipurageun bejat sirah teu jadi masalah kana batu daripada oreang daripada kapanggih jeung raja Durjana mah cepati mah teu bisa. Amun maneh para dilepaskeun ke aing bakal diponara. Sadaya teu daek aya milu. Akhirna subhanallah na bu. Subhanallah na pemuda ingat ka indung ka bapana ka Allah jeung ka Rasulna. Abah, Umi, ya Allah, ya Rasulullah. Abdi niat najar lamun disalamatkeun arek ngayakeun rajaban jeung muludan ngagungkeun Sayyidina wa Maulana Muhammad berebet ka handap tah jelema raja ya raja geus nyanyakal samurai kadieu sia hutang pati dibayar pati, hutang nyawa dibayar nyawa, dipodaran saira keneh oge. Ieu pemuda kiih saking sieuna menjadi raja. Begitu nyamperkeun ngadak-ngadak ieu pedang lepas. Kalakah ditangkep keun bae cenah anak abdi paeh mah hate binatang jeung hate jelema mah benten. Duit 70 juta namun ayeuna mah cik ngayakeun muludan, cik ngayakeun rajaban, kuda bawa adi itu cepati goblok. Aing tadi dicarekan kakak diberi duit tolongan. Naon sababna? Ieu berkah Kangjeng Nabi Muhammad matak tahun payun sing leuwih daek deui ngayakeun ngagungkeun maulidna Nabi Muhammad. Kira-kira siapa pantun? Siapa pantun? Insya doakeun mana tukang son aya tukang son. Doakeun tukang son sing panjang umur amin. Batur marawat mainan antum sorangan. Puluh apol lah. Insya sebab lamun teh kitu urang teh cinta ka Kangjeng Nabi ripuh di kuburan hukum sieun bejakeun bila datang Israil mencabut nyawamu semua akan menggigil sekujur tubuhmu. Betul fardu kifayah akan berlaku pada dirimu. Kain kafanmu hancur dimakan tanah, cacing ular dan lipan menjadi makan. Munkar dan nakir katakanlah mengibas cambuk ke seluruh badan. Adakah teman
ilmu, adakah hartamu, adakah keluargamu, selain amalmu. Astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya, astagfirullah Rabbal baraya, setan, iblis dan manusia ya Allah. Rabbal baraya, sejenuh betul sekejap nyata ya Allah. Camkan kubur anutus ya Allah, jadikan kuburan orang-orang astagfirullah minal khataya, astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya. Jagalah orang tua kami ya Allah. Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya, astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya, astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal kecintaan kepada Nabi Muhammad dengan sebenar-benar cinta ya astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya, astagfirullah meninggal Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa asqilil zalimin zalimin wa arina bimainin salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin amanal mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim sa'alik
sallallahu rabbuna ala nur Ahmad al-Mustafa Sayyidil nur iku cahaya al-mubin Allah Kangjeng Nabi tina cahaya Allah moal aya dunya jeung isi-isina lamun teu aya cahaya Kangjeng Nabi Muhammad awalul ma khalaqallahu ta'ala an-nur laulaka lama khalaqtul aflaq Kangjeng Nabi memeh jadi Nabi kakalak cahaya nangkul ribuan tahun sujud ke Allah Subhanahu Kangjeng Nabi dikeuman dina lautan ilmu 10.000 tahun dina lautan pikir 10.000 tahun dina lautan latif 10.000 tahun dina lautan sabar 10.000 tahun kabeh dina lautan kabagusan dikeuman diangkat na Kangjeng Nabi cahaya Kangjeng Nabi jeung cahaya Allah Subhanahu ngajadikeun ketesan tilu nu kahiji ketesan ngajadikeun 7 lapis langit nu kadua 7 lapis tanah nu katilu kabeh malaikat aya dicopot 4 perkara angin seme cai tanah kakarak Nabi Adam dijieun bibitna dina cahaya na Kangjeng Nabi Muhammad niti jeung incu putukna para habaib eta adalah cucu zaman kiwari ulah izin ka para habaib ulah bendu ka para habaib ulah kasienan ulah diwilah-wilah aya bare henteu mah entong Habib aya nu ngajak nu uji nu dakwah sebab sahabat aya 5 betul cek Allah cintai Nabi Muhammad sebagai bukti anjeun cinta ka abdi Allah cek Kangjeng Nabi cintai cucu keturunan sebagai bukti cinta anjeun ka Kangjeng Nabi Muhammad man abghadana ahlil bait dakhalan nar mata syaiman abghadana sisa jalma anu bendu ka para habaib sarua eta bendu ka Kangjeng Nabi Muhammad man mata hubbi ala ahlil bait mata kafiran man mata bughdu ali ahlil bait mata kafiran sing sajalma anu cinta tepi ka maot ka para habaib cucu keturunan Kangjeng Nabi tepi ka maot maotna maot syahid sabalikna sing sajalma anu izin bendu teresep ka para habaib tepi ka maot maotna maot kafir subhanallah Huliku min tinati fawailun lil mukadzibina bi fathim man ahaddahum ahadullah man abdalahum abdalahullah cek Kangjeng Nabi mereka darah daging cucuku keturunanku para habaib diciptakan dina tanah abdi dina darah daging abdi Rasulullah huliku min tinati fawailun lil mukadzibina bi fathim sing sajalma anu benci ka para habaib Allah teresep benci sing sajalma anu cinta ka para habaib Allah cinta ditanya ku sahabat Rasulullah qala in shoma wa shalla ya Rasulullah kajian teuing anjeunna salat kajian teuing anjeunna puasa cek Kangjeng Nabi naam gila in shoma wa shalla jangan Kangjeng Nabi muhun kajian teuing mahana salat kajian teuing mahana puasa aya izin ka habib bakal dihijikeun jeung orang-orang Yahudi summa na'udzubillahi min nitip Habib Abdurrahman ngaji di dia sugan aya di setting duit kudu ngaji kieu
demi Allah demi Rasulullah Allah. Di waktu sabab loba kerame anu ikut kabahik dibahas Prabu. Insya terus insya angkat dengan sadayana, angkat ibu-ibu anu tidak angkat bau kelek, bapak-bapak angkat dengan sadayana, angkat sadayana si luhur ke Habib balikan dadah enggak ada kesembuhan. Kapunten beda ucapan kata langsung mataknya cilaka nuhun ke dihapunten saageng-agengna para kesepuhan sadayananya Pak Ustaz. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.